dina TV, berita bangsat umapoy ayah. Timimiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran ayah. Sigana jelema jaman ayeuna lamun teu maok nyeri awak nate. Taya dongeng ye, dongeng bangsat. Ye mah dongeng. Ye dongeng bangsat. Bangsatna bangsat kalapa. Ari malingna tengah puting, terekel naik kana tanggal kalapa da sepi. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tanggalna kaluar, barang ret ningali bangsat langsung ngamuk. Hei, keur naon maneh? Eta bangsatna henteu gugup, kala kaungeuk bari nanyakeun. Bade tumaros pa dupi jalan ka langit ka dieu. Nu bogana ngahuleng rek ka mana ari sia. Geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rejeki teu hala jaman ayeuna yeuh, kade. Buah ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rejeki teu hala tah anu disebut suap menyuap, sogok menyogok, kade. Ayeuna mah hayang lancar gawe, hayang kapilih jadi anu duit teh. Hayang ieu duit geuning sok aya, alah ibing, ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu yeuh. Contoh di hiji kantor, geus kantorna mah naon lah, ngaranna sepe brekbek atawa PT adu gajer. Si ibing boga jabatan penting, aya jelema penting mah tanda tanganna mahal. Jol hiji bapa, punten Pak Ibing yeun keun ditawis ieu serat, mana? Kuduna mah beres. Tret. Kuma cek si Ibing, aduh nggak bisa cepet-cepet nih, dua minggu lah. Aduh Pak Ibing dah serat nambah di dianggup pageto, oh mal bisa. Kahiji pegawainya lagi sibuk, kedua usum hujan, katilu encan usum duren, kaopat monyet tekok, kalima cucurut monyong di teangan weh. Aduh atuh Kang Ibing sing hawatos lain teh hawatos teu bisa, aduh nyungkeun tulung teu bisa. Tuling ngeluarkan amplop. Nyungkeun kebijaksanaan pak, ieu mah etang-etang kanggo meser monyet. Ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si Ibing? Sebenarnya mah berat tapi tong loba omong ieu. Lamun saya si Ibing wani sogok menyogok, kuajaran Islam diancam ar-rosi wal murtasi finnar, menyogok jeung disogok asup sia ka neraka. Duanana. Hati-hati, cek basa Inggrisna mah be careful. Terang ibu be careful. Adina bicio. Bicio, bimimin, be careful. Jaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri. Aibing ieu mah lain nyogok, da saya mah teu menta. Heuh di mana sok ayeuna disogok menta? Aya nu mani nyarita, sogok abdi sok, sogok jol cep bae ku awi. Ayeuna mah tong bapa-bapa, tah ieu ibu-ibu. Ibu-ibu mah kaum wanita, istri mah lemes perasaanana. Wantun ibu nyarita kitu ke bapak budak. Sogok sok. Ya sogok sua. Belum lagi. Kululah min nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari rizki yang haram, api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya. Lamun urang dah rezeki nu haram, maling, nipu, korupsi, suap menyuap, jadi daging bagian neraka jahanam. Kumalamun kadar ku anak urang. Iya nu ngeri mah. Bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak? Tega ngegebruskeun barudak. Rek kumaha urang jadi budak boga budak soleh dari para banana ku rezeki nu salah. Ibu hoyong gaduh putra soleh. Ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain. Sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh urang lieur nepikeun talata. Jang soleh, bejakeun ka uas soleh. Isuk di daguan di imah mang soleh jeung aki soleh. Kade si soleh jeung si soleh sampeur. Cek nu dititah teh hidup soleh cen beunus. Tuh. Nah, ieu. Tah, ena bagian akhir ceramah geus tong panjang teuing. Ieu seueur sepuh nu ningalian erloji. Oke, sekedap deui Pak, kagok. Bagaimana caranya supaya urang ulah tiga brus neangan rezeki nu teu halal? Di zaman yang begini mah geus lah sing paralin tersyukuran we tasakur bi nikmah. Waskuruli wala takfurun mangka salukur ulah kufur nikmat. La in syakartum la ajidanakum, kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan. Wala in kafartum, tapi kalau kufur nikmat inna azabillah sadid, azab dari Allah tu berat urang moal kuat. Salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur paribasa Sunda. Tungkul kasempur tungkul kasempurna. Ya ingat, wahai aing ka Imam Mitoha teh.
Aduh Gusti, kumaha itu teh bubuh jadi ingat kasempur. Soalnya dia teh nyimpang. Aduh Gusti. Tungkul kajukut tangah kasarapan. Hartina hirup mantong ningali wae kaluhur baningkeun ka hanap. Da melihat ke atas terus melain syukur hawa nafsu. Ngabanding-bandingna kaluhur. Batur mah imahna gedong gede. Saya mah jeung heurin jeung bilik. Tong ningali kaluhur tingali ka hanap berapa banyak orang nu can boga imah. Anu rumah tangga anakna 5, 6 masih keneh caricing di perumit perumahan mitoha. Tinggal ngadaguan diusir. Batur mah gaji sebulan bisa meuli motor tingali ka hanap. Berapa banyak sarjana ge yang nganggur. Anu can digawe apa teu bersyukur. Khusus keur ibu-ibu kaum wanita. Wanita karena pengaruh wanita mah gede. Yuhinna linnasi hubus syahawati minnan nisya'i. Dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat pada wanita. Tuh ibu, matak lamun caroge lamun salaki ngareret ningali nu geulis entong sok ngambek. Malah mah kudu bersyukur. Alhamdulillah nuhun Gusti. Geuning salaki abdi teh normal keneh ta. Katibatan ka salaki hayeuh we ngareretan mebi Kang berat. Menang ningali nu geulis menang sakali eta dari Allah 2-3 kali jangan dari setan. Sakali we. Aduh geulis Allahu Akbar geus. Tanu kadua nu teu menang di mana imahna nya eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pa salaki batur mah mangulikeun kongkorong bae sakali. Pa salaki batur mah imahna geus dilotengkeun. Pa salaki batur mah geus ganti mobil. Pa salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri. Pa salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tu bapa salaki batur mah kawin deui. Nanya ari bapanya ngeunaheun. Paling ngecek bapa teh sebenarnya mah embung mah tapi ya terpaksa. Atawa lamun aya salaki batur maot kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios kacaroge, tu bapa salaki batur mah maot. Nanya bapa menirup kene na ari sia. Yo, ulah ngabanding-banding jelema masih lisa.